Aduh, panas tiris baraya ya pribados ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendak deui sareng abdi Mang Jel, sampurasun kanggo baraya Sunda sadayana, baraya dekonyol Sunda sadaya. Ayeuna pribados bade ngadamel konten nya. Nya otomatis konten Sunda gitu nya, konten Sunda nu berhubungan jeung ngaran asli orang-orang Sunda. Ngaran asli ya, orang Sunda ngaran asli naon contohna Puah, Ici, tah eta Sunda asli, lain Edwin, Ricky, Robert lain nya. Nah, abdi bade naros hiji-hiji jalmi anu bener-bener apal ngaran-ngaran asli orang Sunda. Punten pisan saat-acana anu kasebat namina da ieu mah mung sakedar konten, anu kasebat namina ulah kasindir, ulah kasinggung, da ieu mah sekedar konten, sekedar candaan. Hatur nuhun pisan, tong hilap di subscribe, loncengna dipencet supados aya notifikasinya, pemberitahuan gitu cek Indonesia nama The Konyol Sunda upload video baru tiasa terang aya notifikasinya. Tong hilap di subscribe nya, omat subscribe nomor hiji tah, gratis. Wilujeng nonton, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Konyol Sunda hade pisan. Lur, sabaraha Sundana urang? Sebutkeun ngaran asli urang Sunda. Entis, Entis Sutisna. Entis, Entis Sutisna. Lur, Ui, sabaraha Sundana urang? Siap. Pang nyebutkeun ngaran asli urang Sunda. Uis Nurjana. Uis Nurjana. Lur, sabaraha Sundana urang? Sebutkeun ngaran asli orang Sunda. Ruhiat. Ruhiat. Lur, sabaraha Sundana urang, Lur? Sebutkeun ngaran asli urang Sunda. Esi. Esi. Sabaraha Sundana urang? Sebutkeun ngaran asli orang Sunda. Yayat. Yayat. Lur, sabaraha Sundana urang? Siap. Sebutkeun ngaran-ngaran urang Sunda. Eti Nurbaeti. Eti Nurbaeti. Lur, sabaraha Sundana urang, Lur? Sebutkeun ngaran asli urang Sunda. Jajat Sudrajat. Jajat Sudrajat.